Kunaon Mang eureun, langsung eureun. Eh ku siapa beungeut? Nang teh era ku baju karoroho ku kumis ngelik deh ka. Naon ku abi? Kumis ya teh. Heuh, menyet teh era ku am. Paur ya Mang, ngaliwatan ya Mang. Beungeut sia paur-paur. Awas ngalemehkeun dewek. Nih Tinggalkeun sok deh. beceta. Mang, Mang pake atuh tolomok naik naon didorong Mang. Mang. Ngampret. Jih, siap didorong. Dagoan Mang. Pantune buuk pirang. Ku Siapa ya? Astagfirullahaladzim. Nah, ini kasa berat-berat deh ini kang. Nyet. Ya. Yo Mang. Nyet. Yo Mang. Astagfirullahaladzim. Beungeut masih ya. Kunaon Mang? Naon sia beungeut sia teh beungeut. Ari sia teh numpak di ditu keneh. Heuh pan power Mang. Amang nu ngadorong geuna. Power apa mah nyorocot ieu ngaragreg Sangka angan. deh sumpah beungeut. Kunaon? Sumpah ka hirup sia teh sangka. Mang Mang tong ieu mah power tong buat babet di dieu Mang power. Power kitu beungeut sia mah gegenaheun. Power anu liwat geus lah. Beungeut sia.